أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال Wallahu sami'un alim. Wallahu sami'un alim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id jeung emot nalika godauta anjeun mangkat enjing-enjing min ahlika ti istri anjeun tubawiul mukminina anjeun ngatur jama-jama anu ariman maqaida lil qitali pikeun nentukeun pos-pos pertempuran wallahu jeung Allah samiun alim maha ngadangu tur maha uninga. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarahhamu ibaduhul mu'minun wa bi inayatihi wa taufiqihi yahtadid dhalun wa yartaji'un zalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatu iman rahimakumullah. Ayat ke-120 hiji kaitanana sareng ayat-ayat musad acana berkaitan sareng gangguan orang-orang kafir atawa sarangkung ti jama-jama anu mukmin anu di ayat 111 mah tingawitan ku Allah Subhanahu wa taala diterangkeun la yadurruhum illa adan moal ngamadorotkeun anjeun moal ngaganggu anjeun ka Muhammad jeung orang-orang nu beriman kajabingan ukur gangguan leutik disebutkeun gangguanana sapertos buzzer lah aya nu buzzer gak ada kerjaan karena sasarannya satu kolam rame eta. Jadi ikhwati barakallahu buzzer tiba heula teh. Jadi tukang nyebar hoax, tukang nyebar fitnah, tah eta teh anu keur godaan. Tah teh perang disebutna teh perang urat saraf. Jadi aya di teungeul mah henteu tapi matak nyeri kana sirah. Nah, matak panas kana hate. Tah eta teh disebutkeunna perang urat saraf. Ngawitan gangguan-gangguan anu ditumibakeun ku orang-orang kafir. Matak sar Allah Subhanahu wa taala kade cenanya di ayat 118 la tattakhidu bitonatan min dunikum. Kade anjeun ulah nyokot batur dalit ti salian jama-jama iman. Rek wawuh mah heug, rek kenal mah mangga ngan ulah jadi sobat dalit. Sobat dalit nu nepikeun ka rahasia-rahasia anjeun jeung agama anjeun teh maranehanana apaleun. Sabab eta bakal dijadikeun siasah pikeun nyilakakeun kaum mukminin. Nah lajeng khotimah rahimakumullah terasna ku Allah dugika disindir lamun misalna zaman iman leuwih berat karesep kanyaahna ka jama-jama anu salian ti zaman mukmin anu leuwih resep tai kotok aya dodolan. Nya kan tai kotokna teh lain tuangeun, aya dodolan. Tibatan cek istilah nama lamun kudu dikersakeun dodol aya teh kotokan. Kan cek Nabi lamun murag kotoran dina tuangeun potek anu kotorna tuang anu bersihna. Berarti kan ieu mah dodol lain tai kotok.
Nah, di sini ku Allah ha antum ulai tuhibbunahum ay anjeun teh cenah mikaresep ka maranehanana wala yuhibbunakum padahal maranehanana teu mikaresep ka anjeun. Wa tu'minuna bil kitabi kulli ranjeun mah iman karena sadaya kitab diturunkeun termasuk ka maranehanana. Maranehanana mah henteu sanajan dina nalika panggih jeung anjeun maranehanana nyarita amanna beriman tapi da aya sebalik deui mah manehna ge kekeremed kusabab ambek kitu da angger hatena mah teu merean kitu nya ngan teu wani kitu hungkul. Bahkan cenah akibatna kamari disebutkeun intam saskum hasanatun tasuhu lamun tumiba ka anjeun kahadean ku sanajan leutik da tamsus teh nya ngan ukur noel istilahna meunang kahadeanna teh leutik anggar daga roreng hate mah teu bungah. Tapi lamun tusibkum sayiatun mun tumiba kamadorotan perkara nu goreng tah itu sibkum mah kasoba hartosna teh ura hartosna teh gede mun gede musibah tumiba ka anjeun kakara yafrahu maranehna bunga aing ngan ukur naon ce istilahna mah nanti kosewat ngan ka nincak cucuk anu kitu mah cenah moal barungaheun jalma-jalma kafir munafik teh mun orang iman aya anu nyerina bisu gitu atau kutu air tah lamun tumibana teh nu gede kanker tah jantung tah marane kara bunga tah ku goreng-goreng hate nepikeun ka kitu tah eta runtutan perang urat saraf jeung orang kafir jeung orang munafik. Nah nembe di ayat 120 hiji Allah Subhanahu wa taala nerangkeun ieu urutan perang fisik ieu mah. Wa id gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqaida lil qital sebatkeun. Jeung embut ku anjeun Muhammad nalika anjeun mangkat enjing-enjing ti bumi Siti Aisyah anjeun erek netepkeun posisi-posisi jama-jama mukmin dina nalika lil qital erek perang. Tah nama perang fisik. Jadi ku Allah Subhanahu wa taala tos dilatih heula dilatih naon ai fisik mah da para sahabatnya geus biasa jeung kapeung lamun fisik teu siap oge selama mentalna hade mah bakal kuat itu. Tapi lamun misalna mentalna goreng fisik kuat oge kabur hianat. Nah orang-orang beriman tuh nalika dididik heula sabar heula da can aya parentah Allah keur memerintahkan perang sok sabar heula we. Dina ayat sajian mah fa'fu wasfahu lamun anjeun dianiaya didolimi fa'fu anjeun kudu hampura ai ngahampura teh teu nuntut bales wasfahu jeung anjeun kudu berlapang dada tong diinget-inget ai anjeun teu nuntut bales tapi diinget-inget keneh ngadon tipu urang ngadon nyeri hati urang ibu teh dipikeun nyeri edikan di tenggel misalnya tehnya tenggel terus ibu teh kan menang dina Islam sok tuntut kisos tenggel deui cenah ibu teh cenah entoh geus abdi mah ngahapunten ai dina sabadana bari nyeri tunggu cenahnya tah lamun diinget-inget keneh mah ngadon urang anu gering hate mun edek geus tuntut sakalian abdi mah minta dia emang ngahampura tapi hayang dibalas kisos teungeul deui tah geus teungeul deui mah nya teu panasaran urang teh duh ieu nyeri tapi si itu ge nyeri teu naon. Nah eta teh disebutkeun fa'fu wasfahu terus we ku Allah teh tong waka dididik heula mentalna. Nah geus siap mentalna nembe eta nalika perang Badar bener eta semangatna teh menggelora bahkan kan kabuktian geuningan nalika aya jalma anu perang di kalangan sahabat terus dina nalika manehanana teh geus meunang si musuhna teh eleh jubluk ka handap tinggal maehan tinggal mencebkeun ku pedang eta musuhna teh celeketek we nyiduhan juh bae emang dipaehan oge cenanya nu penting geus nyiduhan maneh ku ngewa-ngewa nepi ka kitu.
efek teh geus diciduhan teh lain dipaehan lain ditinggalkeun dilap we henteu dilapkeun mana elap ini teh ngahulang eta musuh teh cenanya nah bapak kunaon cageung nah teh dipaehan kan abi teh senang geus eleh abi teh tinggal maehan istilahna mah cek sahabat teh senang kaula tadi mah lamun anjeun can nyeduhan teh jadi pahala di surga maehan jama kafir teh cenah tapi ku sabab anjeun nyeduhan kaula sieun maehan anjeun teh gara-gara ku keuheul diciduhan lain karena Allah Subhanahu wa taala. Tuh nepi ka kitu tingkat mental jeung emosional para sahabat dididik heula samemeh perang teh. Jadi orang kadang masuk ribu perang jihad mental can syariah kan ribu. Nah, di dieu mah ku Allah Subhanahu wa taala disiapkeun heula. Nah, maka setelah siap wa id gadauta min ahlika turunlah perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berperang nalika di perang Badar. Ini kata para ulama sepakat bahwa yang dimaksud dengan perang ini adalah perang Uhud. Jadi perang yang pertama itu perang Badar Kubro dan dimenangkan oleh kaum muslimin dengan jumlah 313 orang melawan 1000 orang dari kaum Quraisy. Tapi ada juga yang mengatakan ini perang Khandaq, perang Ahzab. Tapi jumhur ulama sepakat berdasarkan terusan dari ayat ini bahwa ayat ini adalah ayat menerangkan tentang perang Uhud. Nah, ikhwati rahimakumullah, perang Uhudlah yang menjadi bukti Allah Subhanahu wa taala membuktikan kesabaran itu akan dibalas dengan pertolongan dan ketidaksabaran menyebabkan kecelakaan. Ibu nalika perang Badar 313 orang ngalawan 1000 bari urang mah ceuk istilahna bambu runcing itu mah sagala boga. Nah, tapi ku Allah Subhanahu wa taala nalika dipaparin kasabaran, orang-orang beriman itu sabar menghadapi musuhna, ternyata dimenangkan oleh Allah di perang Badar. Sabalikna walaupun tidak semuanya, ketika perang Uhud kan kalau Nabi teh disimpan 50 pasukan pemanah cicing di luhureun Uhud. Ulah turun samemeh diparentah. Sakumaha resepna oge, sakumaha anjeun ripuhna atawa sakumaha geus beresna cicing tong turun lamun can diparentah. Dan ternyata ikhwati rahimakumullah semua berjalan dengan ikhtiar Nabi tadi menempatkan pos-posnya dan ternyata kaum Quraisy itu sudah dikalahkan terlebih dahulu. Nah, mulailah anu dihandap geus nyarokotan gonima. Geus nyarokotan gonima perang nepikeun ka wah geus eleh meureun imahnya cenah. Orang-orang kafirna geus eleh. Anu di luhur teh pasukan pemanah sieun teu kabagean. Ya. Buru-buru we ngabor. Siga keur ngaji fokus kene konsumsi keluar. Cerita fokus. Tah ikhtibar rahimakumullah eta sampai orang-orang anu pemanah teh turun nalika kitu tah Khalid bin Walid beti tukang samemeh lebet Islamnya dengan bala pasukan tentara muter ka tukang membantai orang-orang mukmin sampai 70 orang muslimin terbunuh termasuk paman Nabi Hamzah bin Abdul Muttalib Allahu yarham. Dengan ayat ini Allah membuktikan mun sabar ditulungan sigana perang Badar pada jumlah ngan 313. Lamun teu sabar anjeun sanajan teu kabehanana nyilakakeun ka batur. Sanajan ngan ukur 50 orang anu teu turut teu naat kana parentah Rasul. Nah, ikhwati rahimakumullah ieu dibuktikan ku Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jumhur para ulama yang sepakat mengatakan ini perang Uhud katakan juga dalam tarikh bahwa terjadi pada hari Sabtu bulan Syawal tahun ketiga Hijriah. Jadi tos lebaran ya Bu. Bulan Syawal dinten Sabtu tahun ketiga Hijriah. Menurut Qatadah terjadi pada tanggal 11 bulan Syawal
berarti ieu masih keneh nyawalan. Sedangkan menurut Ikrimah perang Uhud terjadi pada hari Sabtu pertengahan bulan Syawal. Berarti sepakat bulan Syawal nama ngan kapingna memang ada perbedaan. Penyebab utama meletusnya perang Uhud, nah iya Bu, baheula teh nalika perang Badar banyak orang-orang kafir Quraisy gegeden-gegedena anu terbunuh. Jadi eta teh menyisakan menyisakan dendam bagi orang-orang yang kalah, terutama yang mereka saudara, keluarga, ayah-ayahnya itu terbunuh di perang Badar. Mereka itu ternyata nyimpen dendam karena Nabi Muhammad jeung orang-orang beriman. Bari ketika investasi harta-harta nate ternyata di Sufyan bin Harb. Jadi Sufyan bin Harb teh anu nyepengan investasi gegeden-gegeden Quraisy dina kapilah-kapilah dagangna terus menang untung. Tah ngarasa boga tanaga deui, boga biaya deui keur merangan. Orang-orang kafir Quraisy itu menuntut bela atas kematian saudara, bapak dan kerabatnya di perang Badar. Puru atuh Sufyan, Abu Sufyan, hayu cenah perang deui orang balas kan aya nama geus aya deui biaya urang. Kita disadari bahwa perang itu menghabiskan biaya, meninggalkan pekerjaan, menyebabkan adanya janda, menyebabkan adanya yatim, menyebabkan saudara kehilangan saudaranya, seorang ibu kehilangan anaknya. Itu disadari. Mata ku Allah sebatkeun sanajan diwajibkeun tetap kurhun lakum. Anjeun ge terasa sebenarnya mah kana perang teh. Tapi ku Allah di janjianana syahid atawa anjeun bakal menang kemenangan di atas muka bumi atau mendapatkan muradhaman katsiratan wasa'ah. Kamu akan mendapatkan muradhamah, akan mendapatkan harta rampasan perang yang banyak, wasa'atan dan keleluasaan. Enggeus menang mah teu heureut lain kah? Itu istilah namanya. Maka ikhwatibar rahimakumullah, ketika Allah Subhanahu wa taala mewajibkan perang ini walaupun tidak disukai, tapi ini adalah salah satu jalan untuk menegakkan agama Allah. Nah ikhwatimar rahimakumullah, ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk berperang, nah termasuk ketika orang-orang Quraisy tadi nuntut bela ka Sufyan bin Harb untuk berperang, maka berangkatlah mereka dengan pasukan yang lebih banyak. Katakan sampai beberapa ribu pasukan itu sudah berangkat dan menuju Madinah. 3 hari sebelum terjadi, Nabi Muhammad SAW sudah mengetahui bahwa orang-orang Quraisy sudah menuju Madinah, akan menyerang kembali. Maka Nabi Muhammad godauta isuk-isuk nalika apa kana berita eta enjing keneh ti bumi garwana Siti Aisyah radhiyallahu anha, anjeunna keluar dengan berbesar hati akan mengatur posisi dan siasat termasuk akan berperang atau tidak. Dikumpulkanlah orang-orang yang beriman itu termasuk yang mengaku beriman, munafik teh. Kumpulkeun pikeun ka Abdullah bin Ubay bin Salul ge diajak tah si tokoh munafikna teh sok untuk ngariung bermusyawarah cenah. Maka ai anu kolot mah nyarankeun teh geus we di dieu tungguan we di Madinah. Madinah bisa jadi sebagai benteng urang. Lamun maranehna maksa datang urang geus siap, waktu persiapan leuwih loba tibatan kudu indit, tanaga ge leuwih saeutik, biaya ge leuwih saeutik. Jeung cenah para kaum istri dan juga anak-anak bisa membantu kita minimal atuh mawa-mawa panci, ngalungkeun mutu atawa cenah maredogan minimal kitu. Jadi di leuwih kitu cenah kita kaum-kaum anu tua. Karena memang kaum tua mah kondisinya seperti itu. Beda aja jeung nu ngarora, cenah ditungguan mah cenah urang ribu. Geus orang hadapi maju we urang. Nah, kaum muda mah cenah leuwih kitu. Nah, Abdullah bin Ubay bin Salul termasuk mengusulkan kalinya daletik burih.
nya sieunan manehan lagi sieun manehanana paeh istilahna cenanya kitu-kitu cenah geus orang di dieu di Madinah orang menahan menjadi benteng banyak pasokan makanan dan sebagainya memang rasional dan Nabi pun karena bukan perintah wahyu makanya Nabi bermusyawarah. Tapi Fatimah rahimakumullah dengan ijtihad Nabi kalau Nabi masuk ke dalam kemudian memakai baju zirah perangnya. Nah, anu ngora teh asa ieu gitu. Asa sansera, asa rewas itu nya. Rewasna teh nya tadi ngasukeun hayu orang perang, orang indit. Tah ku make baju zirahna Nabi teh berarti nandakeun hayu indit perang atau nungguan di Madinah. Tapi ternyata semangat Nabi semangat 45 bae sama acan oge aya semangat maju tak gentar teh. Nah maka Fatimah rahimakumullah nalika kaluar teh sahabat oge asa ruas nya teuing tadi teh meureun di antarana teh aya anu hayu maju urang di tukang aya nu kitu ternyata ku Nabi ditanggapina serius. Allah cenah buat teuing Nabi teh senanya kabeungbeuratan ku kahayang urang. Nah ciga anu naon ciga anu anjeun ngeper cik istilahna nepi ka nyarita kitu padahal Nabi mah geus semang ngaluar geus kaluar jeung siap jeung baju zirah. Dugikeun ka Fatimah rahimakumullah para sahabat nyaros kitu alah sia kade meureun Nabi bisi kabeungbeuratan ku usulan urang. Nah maka Nabi menyebutkan mayan bagi lin nabiyyin idza labisa lam atahu anjarji'a hatta yakumallahu lahu. Tidak layak bagi seorang nabi bila telah memakai baju besinya mundur kembali sebelum Allah memberikan keputusan baginya. Berarti ini mah orang kudu perang. Tah ayeuna si Abdullah bin Ubay bin Salul itu lumayan pasukanana teh militanna teh nepikeun ka 1/3 na. Jadi tina 1000 orang nu disiapkeun ku Nabi untuk berperang di Madinah 300 orang na teh pengikut Abdullah bin Ubay bin Salul jamaah munafik. Tadi geus diangkat ku Nabi dengan diberikan saran sok naon sarana berarti urang diaku cenanya marukana rek ditutulkeun ternyata Nabi mah ijtihadna berbeda indit perang sabab era ya cenanya geus bae we ngiru indit teh kumangke beureuh indit lah membawa 300 orang pasukan kaum-kaumnya yang ada di Madinah. Nah, Fatimah rahimakumullah kalau di perang Badar, bertemunya itu di Badar. Di Badar itu nama tempat yang di sana di kaum kabilah Juhaim itu ada satu sumur. Sumur nanti disebut sumur Badar. Ibu nutas kantos ibadah haji atau rapi umroh karena kalinya tiasa ninggalnya. Mudah-mudahan sadayana nu teu acan tiasa kalinya. Nah, eta teh disebatna teh cenah Badar, sumur Badar. Urang kan aya setelah sumur naon, Bu? Sumur Bandung. Belah mana sumurna eta aya eta nu PLN berarti jadinya aya sumuran. Sumur Bandung, Bu, disebutna sumur Bandung. Si Pak Haji. Sumur Badar. Nah, cenah disebut sumur Badar sabab sumur eta teh meunang nyieun nu dipimilik ku hiji jabi namina teh Badrun. Lain Kardun, Badrun. Jadi si Badrun teh cenah gaduh sumur eta. Dugi we katelah mun aya sumur di tempat eta, jadi we disebatna teh sumur Badar. Ya, jadi disebut sumur Badar. Tak Uhud mah geus jelas ya mah ngaran satu bukit kecil Jabal Uhud. Nah, tadi searching di YouTube teu age geuningannya. Ya. Jadi Jabal Uhud teh ternyata lama dibandingkan yang sejen mah eta teh kecil. Tapi geuningan Nabi ngagambarkeun pahala pikeun jamaah anu nyolatan jeung anu nganterkeun nu maot ka kuburan teh eta seperti 1 kirot. Nah, besarnya itu sebesar Uhud.
besar Jabal Uhud. Jadi ku gedena pahala mah sagede kitu digambarkeunana. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, ini sebutnya sebagai perang Uhud karena terjadi di Jabal Uhud. Nah, kemudian Fatimah rahimahullah berangkat bersama 1.000 orang sahabatnya. Ketika mereka berada di Asy-Syaud, maka kembalilah Abdullah bin Ubay dengan sepertiga pasukan dalam keadaan marah karena pendapatnya tidak dipakai. Duh, iya masih kena goreng hate geus indit nya. Oh, orang-orang gedean heula hatena cenah. Orang bantuan ku urang sarangan 300 orang. Tangos disaut cenanya. Ceuk urang ge tong indit. Ceuk urang kieu-kieu jadi alasan baralik deui ibu ka Madinah 300. Nabi teh dugikeun ka emutan dinten teh tadi nama rada degreg 1000 ayeuna ngan sesa sekitar 700 urang jami rek ninggarepan ribuan jami. Nabi dugikeun ka kitu. Nah, eta si Abdullah bin Ubay bin Salul kuat kangeunah balik deui. Hayu balik deui. Sekiranya kami mengetahui pada hari ini akan terjadi peperangan, pastilah kami akan mengikuti kalian. Alasan artinya waktu udah banyak teh mau perang, kita siap-siap, jadi we balik deui. Nah, tetapi kami tidak menduga bahwa kalian akan berperang sehingga kami tidak membuat persiapan. Nah, eta teh jadi alasan jama-jama anu munafik. Nah, Rasulullah SAW kemudian melanjutkan perjalanannya hingga turun istirahat di lereng Bukit Uhud, yaitu pada lembahnya, dan beliau menjadikan posisi punggungnya juga pasukannya membelakangi Bukit Uhud. Nah, jadi itu kan sebagai penghalang supaya teu aya serangan ti pengker. Jadi Uhud dipengker. Kemudian beliau bersabda, la yuqatilanna ahadun hatta na'murahu bil qital. Jangan sekali-kali seseorang memulai berperang sebelum kami memerintahkannya. Rasul kemudian mengatur barisannya untuk menghadapi peperangan. Jumlah pasukan beliau terdiri atas 700 orang sahabat. Beliau mengangkat Abdullah ibnu Zubair, saudara laki Bani Amr bin Auf, untuk memimpin pasukan pemanah. Saat itu pasukan pemanah terdiri atas 50 personel. Lalu beliau bersabda pada mereka, indahul khayla anna, bendunglah pasukan berkuda musuh dari kami dengan anak panah kalian. Kan di luhur mah gampang kan, cepret tentunya, makanya posisinya strategis. Nah, wala nutayanna min kibalikum, dan sekali-kali biarkan kami diserang dari belakang, dan jangan sekali-kali kalian biarkan kami diserang dari belakang. Wazamu makanakum, dan tetaplah dalam posisi kalian, ingkanatin naubatu lana au alaina, baik kami mengalami kemenangan atau kami terpukul mundur. Sepapadon itu Rasulullah bunyi. Kade cicing ulah ka mana rek meunang rek eleh cicing anjeun mah ulah turun. Fa in ra'aytumunna takhattafuna thairu, dan sekalipun kalian melihat kami disambar oleh burung-burung bangkai, maksudnya geus paeh geus syahid gitunya. Fala tabrahu makanakum, maka jangan kalian meninggalkan posisi kalian. Tak ieu beratna teh Bu. Beratna teh geus sampai diperkirakan dan diantisipasi oleh Rasul. Ya, istilah nama lamun misalnya, lamun bener dihandap teh eleh kaum muslimin teh Bu. Turun moal. Menurutkan hawa nafsu mending turun mingtong. Aya kemungkinan turunnya, oh cenah turun itu butuh bantuan. Tapi cenah Rasul nita entong tah. Mending cicing atawa ku sabab kasieun ada cek Rasul oge bisa jadi paminding teh teh. Puna teh mun turun oge atuh lamun areleh mah urang ge bisa eleh ka bawah paeh ciciana mah. Cicing we di dieu aman ciciana mah. Lamun misalna paminding kan Rasul ge nitah. Nah, jadi lamun eleh mah ternyata itu lebih berat untuk turun. Walau alam, walaupun dorongannya itu karena ketakutan atau dorongannya juga karena menaati perintah Rasul. Tapi ternyata godaan yang lebih beratnya itu justru mareunang
sudah mulai mengambil ghanimah, tah ieu goda teh geus mureunanya, ayo turun. Tah ieu kade tong jadi pamawana kanu kagorengan. Ieu teh mun can aya nu turun hiji mah moal aya nu turun nu nuturkeun. Tapi ku sabab aya anu turun hiji, tah nuturkeun. Nuju ngaos atawa nuju salat tarawih lila imam teh. Teu beres-beres geus teu kuat. Masa bae mending dibatalkeun. Hiji keluar, mulai teh itu keluar, urang keluar. Terus gitu. Komo dalam posisi nalika pentennya antos meninggal dina rekaman CCTV anu keur salat terjadi gempa. Kana teh riweuh tah hiji nu ribeuna keluar, mulai keluar. Padahal mah cenah ternyata lain gempa eta mah Bu. Eta mah nu hiji mah lieur eta mah nepikeun ka goyang, tah tapi kababawakeun. Tah kade ulah nepikeun ka jadi contoh anu goreng dina kagorengan. Contoh mimiti dina kagorengan sabab nu sejen bakal nuturkeun. Bersih kabehanana cenah bae lah hiji mah runtah simpen dung kitu. Tah batur teh anu moal miceun tadi ku sabab bararasih daerah sabab aya hiji nyeluan. Jadi we kitu kabehanana. Miceun runtah eta lain tempat runtah, tapi ku sabab aya nu miceun di dinya mimiti asaka naon? Asaka balada, asaka hatean, terus gitu. Tah eta Bu teu kenging nyontohan goreng teh sabab dosana bakal terus kabagian ti nu nurutan sanajan teu wawuh. Kudu apik kudu ati-ati teh. Kamurang kali sadar teu sadar sok murang kali mabuk janten cermin kanggo urang menduplikat secara sempurna nepikeun ka cariosan urang teh diomongkeun hiji waktu sami pisan gayana caritaanana bisa nepi ka kitu tah kudu apik kudu ati-ati. Nah ikhwatu iman rahimakumullah, akibatnya ikhwatu iman rahimakumullah sampai disiapkan. Nah pasukan Quraisy yang terdiri atas 3.000 personel yang antara lain terdiri atas 100 orang pasukan berkuda yang posisinya agak dijauhkan dari medan perang. Tuh, ieu Quraisy oge sarua gaduh ahli strategi perangna. Khalid bin Walid atuh. Jadi Saifullah disebutna oge pedang Allah Khalid bin Walid ketika sudah masuk Islam. Nah, kemudian mereka menjadikan pasukan sayap kanan berkuda di bawah pimpinan Khalid bin Walid, sedangkan pada sayap kirinya di bawah pimpinan Ikrimah ibnu Abu Jahal, anaknya Abu Jahal. Lalu mereka menyerahkan panjinya kepada Bani Abduddar. Kemudian mengenai hal yang terjadi di antara kedua belah pihak, insya Allah akan diterangkan pada tempatnya. Jadi kayak ayat sanesnya pas palebah nerangkeun ieu bersambung Bu insyaallah-nya. Nah, numutkeun ayat ieu wa id godauta min ahlika tubawi mukminina maqaidal kitab. Urang emut karena ayat ieu kalimat id godauta ieu cincirining menyebutkan menegaskan bahwa Rasul itu berangkat pada pagi hari. Ada yang menyebutkan Rasul itu berangkat setelah hari Jumat, berarti sorekeun. Tapi ternyata dengan ayat ini menegaskan bahwa Rasul berangkat pada pagi hari dan ternyata disebutkan pada hari Sabtu. Min ahlika ini yang dimaksud dari Siti Aisyah. Jadi Bu, setelah Siti Khadijah itu istri Rasul yang paling dicintai itu adalah Siti Aisyah. Dengan berbagai faktornya, punya anak, ku nurutna, ku panganomna, ku parawana, jeung ku sajabina, putrina Abu Bakar saudarana itu paling dipikanya Dia nandakeun Bu, ternyata Rasul itu juga berat untuk meninggalkan, apalagi berat meninggalkan istri. Tapi sanajan istri nu paling dipikanya anak, Rasul dibuktikan, tah pamimpin mah kudu kitu. Nya oge bener urang teh naon berat tengah tingali itu komo nepikeun ka dicaritakeun nya abi ge ieu teh ninggalkeun istri 3 budak 8 ulah jadi kitu sabab naon engke teh jadi bakal jadi katarimana awon ku pasukan teh ngam nih hitungan atunya tah entah urang ini teh
dalam rek nyontohan maka tingali Nabi oge sami Bu ninggalkeun Siti Aisyah pika cintana tubawiul mu'minina kemudian kau tubawi. Ini kalimat tubawi dari kalimat bawa'a itu artinya menempatkan pada posisi asal. Menempatkan pada posisi asal itu berarti Nabi itu sudah mengetahui mana posisi-posisi terbaik, termasuk tadinya perangkun di mana posisinya kaum pemanah dan yang lainnya. Itu atas ikhtiar Nabi yang benar-benar maksimal. Nah ini juga oleh Allah ditegur, ternyata sebesar apapun, semaksimal apapun ikhtiar, masih ada yang lebih berkuasa, Allah. Dan ternyata Allah memberikan peringatan dengan ketidaktaatan kaum pemanah. Nah, maqaida bahkan sampai dikatakan maqaid itu dari kalimat qa'ada. Qa'ada itu artinya duduk. Maqaid itu jama dari maq'ad, tempat duduk. Aya nu geus duduk mabu hese indit. Geus ngeunaheun, beda jeung anu nangtung babari indit, babari lumpat. Tapi anu duduk mah sudah pada posisi yang benar-benar nyaman. Nah, disebutkan teh maqaid. Ieu ciri-ciri menyebutkan kinayah bahwa kaum beriman itu sudah ditetapkan oleh Nabi dengan posisi-posisi yang terbaik menurut ijtihad Nabi. Sampai ada yang sayap kanan, sayap kiri, gelandang kanan, gelandang kiri, bek kanan, bek kiri. Dari minggu. Nah, wa rahimakumullah juga yang harus diambil ibrah dari ayat ini, wa'id godauta. Nah, ini dalam kalimatnya itu si fa'ilnya itu atau yang diajak berbicara itu oleh Allah itu adalah Nabi sendiri ku anjeun dengan kalimat mufrad dengan tak pengganti anta, min ahlika dengan kaf pengganti anta, bahkan tubawiu dengan anta juga. Kita kenerangkeun yen Nabi diajak berdialog langsung oleh Allah tanpa melibatkan orang-orang yang beriman. Jadi khususon ibu kieu menuju peresmian pembukaan apa juru mata loba ribuan, terus ibu disebutkan hatur nuhun ka ibu anu ani itu anak ka ibu ani, hatur nuhun ka bapak anak. Tah eta teh bukan jadi kebanggaannya, jadi kebanggaan ku sabab disebutkan diakui. Nah ini juga sama memberikan efek positif bagi Nabi. Nah sebab Nabi kan itu sampai sobek pelipisna, kemudian juga gigi gerahamnya juga ada yang copot Bu, karena pertempuran di perang Uhud itu. Jadi Nabi teh sedih itu, sebab ternyata kekalahan diterima oleh kaum mukminin akibat tadi orang-orang beriman. Maka Nabi itu ternyata oleh Allah Subhanahu wa taala diajak dialog langsung. Untuk apa? Keur ngabubungah, keur ngupahan Nabi. Ya Nabi emut nalika anjeun indit geus nyiap-nyiap ngatur posisi dan sebagainya, Allah Maha uninya, Allah Maha mengetahui, Maha mendengar. Nah, kemudian wa rahimakumullah, ini juga bertujuan mendorong kaum muslimin lebih mengarahkan perhatian dan meningkatkan pengawasan diri terhadap tuntutan Nabi, tuntunan Nabi. Cek Nabi teh cici ngidinya. Jadi Allah bakal menurunkan pertolongannya lamun urang teh nuturkeun ka Nabi. Justru ternyata pertolongan Allah itu gagal sabab urang teu nuturkeun kana Nabi. Nah, gitu. Sebagian, jadi ini peringatan bagi orang beriman yang tidak mengikuti tuntunan Nabi. Di samping itu, pemilihan bentuk uraian ditujukan oleh Nabi sendiri merupakan ancaman halus pada kaum muslimin yang dalam peperangan itu melanggar perintah Rasul. Bahkan mereka sedemikian kocar-kacirnya sampai korban berjatuhan. Kehormatan dan kelezatan dengan dialog dengan Allah tidak wajar di langit kecuali kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri yang sangat terpukul karena kesalahan sebagian umat. Nah, beda kalau misalnya sebutkan orang-orang yang beriman, tak itu
padahal aya kesalahan, itu jadi peringatan ti Allah. Wallahu sami'un alim, dan Allah menutup ayat ini dengan mengatakan, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui semua isi hati kalian. Kata Ibnu Jarir, nah, Allah mengetahui. Mengapa kamu mengatakan bahwa Nabi berangkat ke medan perang Uhud pada hari Jumat? Ini tadinya. Nah, Allah Maha mengetahui itu, mengetahui bagaimana isi hati Nabi, isi hati para orang-orang muslimin yang mengusulkan agar berperang dan tidak berperang keluar, juga isi kaum orang-orang munafik seperti Abdullah bin Ubay bin Salul yang ketika perang akan terjadi mereka malah meninggalkan. Nah, Allah mengetahui, termasuk ucapan dan motivasi para pemanah yang meninggalkan posisi mereka ketika sudah ditempatkan oleh Nabi karena terdorong mengambil harta rampasan perang. Ayat ini rahimahumullah juga membuktikan ayat yang sebelumnya 120, bahwa orang-orang munafik seperti Abdullah bin Ubay bin Salul sangat menginginkan kecelakaan pada Nabi Muhammad SAW. Tahu nalika balik ke Madinah teh dan eleh terpukul mundur, itu ngadon lain ngupahan, ngadon ngekeak. Nah, sepugu itu labuh dipupuas gitu. Ya, cek abdi ge tong indit. Coba lamun cicing di dieu mah tah teh asa mobrok manggih gorowong we. Asa di atas angin we kitu. Nah, kenapa? Karena di ayat sebelumnya ku Allah teh disebutkeun anjeun berarti kabus golongan ieu dibuktikan ku Allah. Intam saskum hasanatun tasuhum wa intusibkum sayi'atun yafrahu biha. Dan mereka membuktikan ternyata ketika musibah besar menimpa kaum mukminin, mereka itu berbangga diri. Mereka itu merasa di atas angin. Nah, rahimahumullah, ini yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala sifat orang-orang munafik yang mereka memutar balik dengan membawa 300 orang pengikut atau pasukannya. Insyaallah kayak bersambungnya Bu di episode selanjutnya. Kurang mah bieu ngobrolkeun teh nya paling lami ge sajam gitu nya. Nabi mah ieu mau mengalami peristiwa ieu teh segala tekanan batin dan fisik dan sebagainya teh kira-kira teh nya. Entak entong babari nyimpulkeun. Mun nyimpulkeun kumaha Ustaz? Kalau misalnya kita berada di zaman Fir'aun, Fir'aun atau Nabi Musa berpihak kemana? Tong beberkeun. Cantang tuh orang lamun ka zaman jeung Nabi Musa bakal ngiluan ka Nabi Musa. Tuh Fir'aun teh penguasa, hartana loba, pengikutna loba, itu dijamin keamananana mengikuti. Sementara Nabi Musa nyaheureut nya teu aya jaminan katanya, kekurangan makanan, cantang. Ai Bani Israil mah da geus puguh. Nah, ngajar nuturkeun oge diidak ku Firaun. Nah, jadi itu Bu mata bahasa kieu cenanya. Ambillah pengalaman dari orang lain itu dengan betul-betul, dengan serius. Karena orang lain itu mendapatkan hikmah dari pengalamannya itu setengah mati, sementara kalian mengambilnya secara gratis. Itu benar-benar itu. Salah orang lanjutkan. Aku qouli hada wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.